بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ثبوتها في الابتداء قد التزم كحذفها في درجها ما الكلم كهمز مَسْدَارٍ وَالْوَائِمُنٍ وَهَمْزِ كَجْهَارِ وَابْنِ مِنِ بْنَاتٍ وَاسْنَيْنِ وَامْرِئِنِ امْرَأَتِنِ اسْنَتَيْنِ سُبُوتُهَا أُتَوِي تَتَبِي هَمْزَةً وَصَلْ fil ibtida ing dalam kawitan kalam iku qadil tuzima teman-teman den pasti aken ya subut kahad fiha kaya ngabuange hamzah wasol fi darjiha ing dalam adem pete hamzah wasol ma'al kalimi serta piro-piro kalimah ke hamzi amrin kaya hamzah fi'il amar lahuma kang tetep kedewe humasi lan sunasi wa masdarin lan hamzah masdar wa al lan hamzah lafad al wa aimunin lan hamzah lafad aimunin wa hamzi kajhari lan hamzah umpamane lafad ijhari wa benimin lan hamzah lafad ibenimin ibnin lan hamzah ibnin ibnatin lan hamzah lafad ibnatin wasnaini lan hamzah lafad isnaini wamri'in lan hamzah imri'in imro'atin lan hamzah imro'atin isnataini lan hamzah isnataini subutuha ari tetep na hamzah wasol fil ibtida dina mimiti kalam eta qadil tuzima teman-teman diwajibkan tetap na hamzah wasol dina awal kalimah teh. Tah wajibna tetap hamzah wasol dina awal kalimah kahatiha tebeda seperti wajib ngabuang hamzah wasol fidar jiha nalika kadempet eta hamzah wasol ma'al kalimi sarta pirang-pirang kalimah sejen. Jadi hukuman hamzah wasol mah sok ditetepkeun nalika aya dina mimiti kalam sok dibuang nalika aya kadempet ku kalimah sejen. Seperti mana contohna hamzah wasol? Seperti dina Fatihah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Ihdina lamun dibaca di awal eta hamzah diayakeun. Tapi lamun kadempet ku kalimah sejen barisna leungit. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Nasta'inuh dinas siratal mustaqim. Eta hamzahna hilang bacaanana sebab kadempet ku kalimah sejen. Atau dina alhamdulillah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Aya tadada diwaqaf dina bismillah. Jadi ibtida hamzahna alhamdulillah. Tapi lamun di wasol mah maka hilang eta si hamzah dina bacaanana. Model di dieu eta ye. Subutu hafil ibtida teu fiil teu fi al ibtida.
langsung fil ib tidak hamzah wasol. Subutuha ari tetep na hamzah wasol fil ib tidak dina mimiti kalam eta kodil tuzima teman-teman diwajibkan tetep na eta si hamzah wasol teh. Kahadriha tebeda seperti wajib na ngabuang hamzah wasol fidar jiha nalika kadempet eta hamzah wasol ma'al kalimi sarta pirang-pirang kalimah qauluhu subutuha. Jadi pikeun ari hukuman hamzah wasol eta sok ditetepkeun dina mimiti kalam seperti lafaz alhamdu, seperti lafaz alhamdu ngan sok dibuang nalika kadempet ku kalimat sejen. Contoh bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahi rabbil alamin. Tanu jadi contohna alhamdulillah nanya cirian bulatan. Ka hamzi amrin seperti hamzah fil amar wa masdarin sareng hamzah masdar la huma anu tetep kaluaran tina humasi sareng sudasi. Tayatagi hamzah nanti hamzah wasol. Jadi diantarana contoh hamzah wasol teh seperti hamzah fi'il amar sarang hamzah masdar anu kaluaran tina fi'il humasi sarang sudasi. Nah yata hamzah nanti disebut hamzah wasol. Jadi sakur hamzah fi'il amar sarang masdar nu kaluaran tina fi'il humasi sarang sudasi yata dihukuman hamzah wasol. Seperti mana hamzah fi'il amar tina fi'il humasi ijtami humasi in kasir in tolik masdar in kisaron ijtimaan istikhrojan tetapi hamzah nanti hamzah wasol sadayana hukum nanti. Jadi hamzah fi'il amar sareng hamzah masdar kaluaran tina fi'il humasi sareng sudasi eta dihukuman hamzah wasol. Kulantaran dihukuman hamzah wasol, nah maka lamun jadi mimiti sok diayakeun, lamun aya di lamun kadempet ku kalimah sejen sok dibuang. Tapi dibuang teh bacaanana kadenya tulisanna mah hurufna tetep aya. Qauluhu ka hamzi amrin. Jadi pikeun hamzah fi'il amar sareng masdar nu kaluaran tina fi'il khumasi sareng sudasi eta dihukuman hamzah wasol sok ditetepkeun nalika aya dina mimiti kalam sok ditetepkeun nalika aya dina mimiti kalam sok dibuang nalika kadempet ku kalimah sejen. Contoh fi'il amar in kasir istakhrij. Contoh masdar in kisaron istikhroja wa al sareng hamzah lafad al alif lam eta ta al al eta hamzah teh hamzah wasol. Alif lam ma'rifat, na alif lam mausul, na alif lam zaidah. Jadi nunamina hamzah lafad al eta teh wasol. Dihukumana teh hamzah wasol. Tusbatu fil ibtida wa tusbatu fi darji sok ditetepkeun nalika aya dina mimiti sok dibuang nalika kadempet ku kalimah sejen. Tapi menurut Imam Khalil mah hamzah lafad al teh hamzah kotok. Nah pangna diwasol likasrotil istiqmal sebab seger digunakeunana. Jadi hamzah na lafad al yakitu dai wa aimunin hamzah lafad aimun eta ge sami hamzah wasol menurut ulama bisriyin hamzah qotok menurut ulama kufiyin. Qauluhu wa al
Hamzah lafad al oge dihukuman hamzah wasol. Alif lam nama naha alif lam li ta'rif atawa lil mausul atawa zaidah. Tapi saur Imam Khalil mah hamzah lafad al teh hamzah koto ngan diwasol soteh li kasrotil istimal ngan diwasol soteh li kasrotil istimal seueur digunakeun. Qauluhu wa aymunin nyakitu dihukuman hamzah wasol nyakitu dihukuman hamzah wasol hamzahna lafad aymunin. Aymun teh jamak tina lafad yaminun. Wa hamzi kajhari sareng hamzah lafad ijhari. Naon ijhari teh fi'il amar bangsa sulasi. Jadi hamzah fi'il amar nu kaluaran tina bangsa sulasi eta oge sami dihukuman hamzahna hamzah wasol. Seperti ijhari atau ihsya, imdi, unkut, idrib, unsur. Pokoknya hamzah fil amar anu kaluaran tina sulasi mujarot eta ge dihukuman hamzah wasol. Qauluhu wa hamzi kajhari. Jadi pikeun hamzah fi'il amar nu kaluaran tina sulasi mujarot eta oge dihukuman hamzah wasol. Contoh ijhar, idrib, unsur. Wa bani min sareng hamzah lafad ibni min. Ibni min teh asal nama ibnin ditambahannya ku mim supaya nudukeun kana banget dina maknana. Jadi ibni min, ibnin, ibnatin, isnaini, imriin, imruatin, isnataini eta ge sami hamzahna teh dihukuman hamzah wasol. Qauluhu wa bani min. Jadi pikeun hamzah lafad ibni min, ibnin, ibnatin, isnaini, imriin, imruatin, isnataini eta sadayana dihukuman hamzah wasol. Coba surahkeun manggun-gun.